heula euy, teu kuat. Kuat mana sia? Teu kuat hayang wewes. Wewes itu apa sih? Aku tak apal wewes ai maneh. Ku nyeta, matak saya nanya oge, saya teh teu apal. Ngompol ari sia. Oh, ngompol. Ngomong atuh kalian tuh dari tadi. Kolot anjing ah sia mah. BTW maneh lain deuk wewes? Aduh, anjing, gara-gara si tangkurak aku jadi lupa. Sekalian ah, urang ge erek. Iya, aku juga erek. Sok atuh tarurun anjing, syariah mah meuni tuturut munding wae. Nah, sia cicing, dek wewes. Tinggi bantuan atuh. Ih, anjing sebal. Sok atuh ka dieu bantuan ku urang. Turun, turun. Eleh. Nah, anu maneh mah kitu bentukna semu jigjag. Halusnya nu urang mah daripada nu maneh ngeluk siga mutu si Enin. Bagusan punya aku. Tuh, lihat. Uluh. Nah, anu sia mah kitu. Nya hideung, lestreng, jaweran deui. Anjing, nyaram bos-bos. Rujit aing ningalina ge ih. Anjing, kok gitu sama aing teh? Padahal kiih teh geus beresnya. Nah, malah ngobrol. Hayu ah. Nah diciduhan. Iya, kok diciduhin? Teuing teu apal, ngan cekolot weh. Ngan cenah lamun kiih teu diciduhan, darahna sok ngahiji jeung batur, komo babarengan kieu mah. Ah, piraku sia teh. Bisi teu percaya sia, jik tanyakeun ka bapak aing. Begitu bukan? Nu diciduhan, urut ngompol sia, lain cokor aing, babal. Oh, gitu. Cekolot mah mun ngompol bababa. Action. Teuing. Teuing. Teuing teu nyaho. Teuing teu apal. Ngan cenah cekolot mah. Salah. Anjing. Teuing. Ngan cenah, ngan cenah, ngan cenah. Anjing. Ngan cenah mun kiih. Cus. Mau teh sok sok. Ji, dua, tilu. Tilu. Halusnya. Ji, dua, tilu. Ah. Jempe banget teh. Bisi kadenge.